Alhamdulillahirrabbilalamin. Alhamdulillahilladzi amarna bil jihad wa nahana anil ilhad. Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma badu. Alhamdulillah, puji sinar syukur urang panjatkeun ka Allah nu hiji nu maha suci. Alhamdulillah urang sadayana tiasa riung ngumpulung di ieu majlis di buruan. Kagungan saha, Bu? Kagungan? Nah, bakti sebab-sebab mudah-mudahan orang doakeun ku orang sadayana ieu tempat teh janten jariah kanggo anjeunna, kangge kulawargana, kangge pahaji miwah bojona. Amin ya Allah, ya Rabbal alamin. Anu dipihormat Ketua Jamaah Persis, Persisri miwah reng-rengan sadayana, anu dipihormat para pinisepuh boh direng-rengan Persis, Persisri, pemuda-pemudi, oge kasadayana kum ka para panitia, mudah-mudahan urang ku Allah terasa-rasa dipaparin sihatan afiatan, insyaallah mudah-mudahan janten kaberkahan. Amin ya Allah, ya Rabbal alamin. Bapak miwah ibu anu kusim kuring dipihormat, insyaallah dina dinten ayeuna urang moyan, leres? Aha, urang moyan biasana bilih aya nu kasabit-sabit kasebat-sebat mami, biasana disebat Bu Haji Maimunah, aya nama moe maneh we urang nya. Janten Imas Karyamah, Imas moe maneh. Nah, ya urang moyan. Margi salah sawios supados urang sehat teh diantaranya urang menghirup udara segar. Di pagi hari ieu mah enjing-enjing pisan. Di sate acan ibu-ibu tabuh genep tos linggih di ieu majlis. Mudah-mudahan ibu urang sehat walafiat. Ieu teh urang teh dalam rangka mensehatkan diri jasmani miwah rohani. Manawi urang silih emutan naon temana dinten ayeuna teh? Ada berkomunikasi dina Islama tongboro cumarios, jangankan berbicara, jangankan berkomunikasi, duduk saja ada adabnya, bersin wae aya adabna, lebet kajamban wae aya adabna, sapat temon wae aya adabna. Komo ieu urang cumarios berbicara berkomunikasi sareng nu sanes aya adabna. Tapi sim kuring narasela ibu. Ibu-ibu sadayana kagungan letah. Eta teh lepat patarosan. Manawi aya nu uninga dicacandak ti alit nepi ka sakolot ayeuna, sabaraha eta teh panjangna ditungtung dugi ka tungtung payung. Teuhnya ongkos cenah kagungan. Ditungtung dugi ka tungtung pameket sareng istri benten bu rata-rata panjangna. Panjang teuing ngelel wae. Di pondokan bakal cadel. Manawi aya bapa miwah ibu nu uninga, ieu lisan urang, letah urang, lidah kita panjangnya berapa? Pami pamegat. Rata-rata 8,5 senti. Kayak dugi jeung ka bumi, ibu sentian nu si bapa nya sentian. Cingpanya teh besi panjang teuing atawa besi pondok teuing. Upami ibu-ibu rata-rata kiran ti 8 senti, 7,8 teteh. Nah, hasim kuring bet kuningakeun margi seseorang bisa berbicara karena permainan lidah. Maka sok aya disebat laguna bagai lidah tak bertulang. Karena lidah ini adalah kumpulan otot, ibu. Jadi teu aya tulangan. Mun aya tulangan, ibu meureunan mun ngawayate nyocok batur. Sok sanajan teu aya tulangan, batur teh sok kacocog hate leres. Bapak ku Allah teh aya adabna dina Islam mah. Salaresna mah hiji, Bu. Hiji anu kana dikaji ku urang teh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim, walisanau wasyafatain. Dan lisan dan dua bibir. Ujug-ujug kitu eta teh Bu ayat teh.
upami diterjemahkan, kalau kita terjemahkan walisana wa syafatain dan lisan dan dua bibir, ieu ayatnya terkesan ngacapruk dan hartosgenana orang tenafsirkan. Tapi upami ditafsirkan, ieu teh langkung ti sajam, langkung ti dua jam. Ieu letah anuku Allah dipaparinkan ka urang, ibu sadayana sami nu disebat makhluk nya urang binatang ge sami ibu aya letahna. Tapi naha dina bahasa paribasa atawa pisaur bahasa sunah mah babasan disebat nu panjang lidah teh justru urang istri awewe kaum perempuan. Padahal upami ngukur tadi nyebutnya pamegete rata-rata 8,5 rata-rata bu. Tapi moal aya nu 8,5 komo 10,5 mah moal. Dina kirang nage meureun kirang kana sasentian gitu. Dahar karunya atuh bu, pondok ting karunya, panjang ting karunya. Tapi ada istilah panjang lidah, panjang lisan itu adalah perempuan. Jadi sepertos anu bertolak belakang. Nah, margi rata-rata nu cerewet nu bawel mah ngangken. Pami bapak-bapak aya nu cerewet urang teh sok rada curiga. Nah, bapak-bapak teh cerewet dah gitu. Tapi pami ibu-ibu cerewet, nah mama palem wae tah gitu. Dibalik gitu nya. Nah, ieu teh sepertos nu bertolak belakang. Walisana wa syafatain dan lisan ternyata dijaga oleh dua bibir. Supados urang engke terang, nah bet kedah aya adab. Margi jenis soca, fungsina soca teh kanggo ningal, objekna ti luar, Bu. Ibu dinten ayeuna ningal simkuring kudungna warna naon? Bodas. Simkuring teh ti luar lebet kana soca ibu kana kornea karekam yen warna kitu teh bodas nyarana. Aya suantan simkuring ayami, suantan simkuring ti luar lebet kana cepil bapa miwah ibu. Hadir. Tapi upami ieu Bu, pami teu digunakeun. Pami digunakeun ti lebet kaluar. Pami ieu kadieu ieu ti luar kalebet, ieu ti luar kalebet, ieu ti lebet kaluar. Matak ieu mah teu aya kuncian. Saya ngajagi bapak ibu kulem cepil mah anggar muka sok sana jan upami kulem jantan bonge da upami hinteu bonge mah bakal ka kuping sanes kanten segala rupa terdengar itu tidak akan bisa tidur. Mata kita ini bu kiewenya bunyi iya mah kicap bu da sanes rereganana ini kicap air was kie gitu. Ayah cenah nu kulem bolotot ayah kieunya ayah berarti iya mah sanes tutupna tapi ieu mah ditutupan dan lisan dijaga oleh dua bibir disimpenna ieu di payun pami dipengker kumaha ibu bareng ngawapan teh ka dia. Maka apa yang kita makan naon anu ku urang dituang eta teh bakal berhubungan naon nu ku urang dikaluarkeun tina lisan. Dan ini adalah lisan sok sanaos dilebet di dia jadinya tikawit pangkal dugikeun ka ujung anu panjangna 7,8 pakanggo isi rata-rata pameget 8,5 ti ujung ti pangkal ti pangkal dugikeun ka ujung ka dia jadinya ieu teh bu pamilingal ieu tah ieu teh cerata bu aya sapertos deg-deg butah di dia teh. Rata-rata tuangan jenisna tuangan pami badan lebat karena tikoro kerongkongan akan melewati lisan lidah. Di dia teh ayah nu disebat jigong. Contoh nembe simkuring di subuhan di payun ibu di subuhan. Aya lontong, leupeut, ketan, sanes santen, aya bala-bala, aya kurupuk, sanes santen, eta teh sadayana bu, pami kurupuk teras lebet ka dia ngepepes. Aya ranginang bu, kurau-kurau lebet ka dia ngepepes. Naha diliurkeun disebat air liur, disebat jadinya aya zigong,
zigong aya enzim di dia bu, eta teh langsung ngepepes. Lebet ka dieu teu nganggo cai oge lancar. Fungsi jigong sanes kanggo batur, dalamun kanggo batur mah teu manfaat. Benten sareng lidli apa ludahna mun manuk, manuk naon bu? Anu awis saya dugikeun ka 5 juta teh. 50 juta naon bu? Walet. Ya. Ciduhna eta manfaat. Ciduh urang mah henteu. Sok sanaos ciduh caroge, ibu punya ah ku cinta ku geget da moal daek teuing nandean. Moal. Margi nu ieu mah bu, nu ieu mah berfungsina teh kanggo dirina sanes kanggo batur. Jadi teh ku Allah tos disayogikeun bu sadayana. Maka ibu engke makharijul huruf berhubungan sarang sifat huruf eta teh kumaha lisan sarang waos gusi jadi berpengaruh. Dugikeun ka urang mah nyebutnya ha ha ibu teh ha ha atuh teh geukeuh margi ti bubu budak teu dilatih lepahna ha ibu jiga nu ngareuhak ha jadi ngareuhak nama anggar kaluarna anggar ha jiga nu ngareuhak bu ha teh eta teh berhubungan si lidah ieu teh dengan yang dikeluarkan dan ternyata si lisan ieu teh bu nyambung langsung kana otak. Makana aya istilah urang teh meuning mikir heula teras nyarios atanapi nyarios heula terus mikir. Nah, maka kualitas seseorang baik dan tidaknya terjaga dan tidaknya manusia itu tergantung lisannya. Hifdun nasi hifdil lisan. Terjaganya seseorang yang disebut manusia itu tergantung dia menjaga lisannya. Soksanos tidak bertulah tapi tiasa ngacapruk. Yang disebut orang lain itu nanti yang lebih sering tersakiti adalah suami kita. Yang lebih banyak tersakiti adalah istri bapak-bapak. Tepira nyebutkeun kieu, mah olahraga atuh. Ngarah sehat. Engke ku bapak dipangmeulikeun trainingna nu logor. Kembali da meunang mah. Logor mah nu penting mah teu jiga leupeut tah. Jadi we mung. Yeuh mama olahraga. Tuh ngarah jiga tatangga urang ceu esih tinggal di awak leh. Ibu teh da sok sanajan dipangmeulikeun jadi emu olahraganya. Ta itu kulisan. Apa yang ada di otaknya itu berhubungan. Makana ibu engke pan dina Qur'an ge dipiwarang maca nya bunyi. Sanes dipiwarang nyerat tuh. Dipiwarang maca, sanes dipiwarang nyerat heula. Iqra heula kan. Nembe ka ditu nate nembe bel kolam tetep nyerat. Karena apa yang ada di dalam otak disebutkan kulisan diserat atau teh nyambung bu. Mantak jalmi anu teu tiasa maca biasana teu tiasa nyerat. Mun bade tiasa kumaha nyerat dah hurufna oge naon anu kedah diserat. Nah ieu teh berhubungan. Atak barudak teh sok diajar maca, diajar maca, diajar maca mah bakal teras tiasa diajar nyerat. Tah ieu teh sangat berhubungan lisan ieu teh. Apa yang ditulis itu ngiringan bu. Misalkan ibu piarang nyerat sare bu. Nah itu teh nyerat, itu ngiringan bu. Bagi nah itu kade berpengaruh. Maka kualitas seseorang tergantung lisannya. Pami eta jami ayo weh ngagibah. Nah berarti dina otaknya teh otak gibah. Pami hayo we mitnah berarti otak mitnah. Entu abi mah cu cing demi tara abi mah teu pernah ngambek abi mah teu pernah ta. Tapi mimik muka mimik marah. Nah, ekspresi yang berpengaruh pembuktian. Da teu aya atuh nu ngambek nya cing demi euceu abi ngambek euceu.
mama tinggal di film ini bapak keur ngambek ka mama. Eta mah keur stand up komedi, eta mah keur ngabodor. Tah, maka aya aturan dina Islam. Kumaha adab urang berkomunikasi. Pamininingan ngalungtik kana ayat Al-Qur'an aya nu nyebatkeun 5, aya nu nyebatkeun 4, nu 5, nu 6 dugikeun ka 7. Sim kuring ngabantun nu rata-rata weh ngabantun 6. Nu kahiji nu disebutna teh awlan baligon. Awlan baligon teh cariyosan anu kaditukna teh efektif efisien. Membuat orang mudah paham, gampil ngartos. Jantan tinggal bu khotibun nasa ala kodri ukulihim. Jantan nyariose ditinggal ukuran kadar jalmi anu nuju di payunan ku orang. Anu nuju di payunan ku orang teh mahasiswa-mahasisi meren bahasa teh nu keren-keren. Afirmasi cenah kitunya anu nuju di sakolaan mah ari ka ibu-ibu naon afirmasi teh heueuh kitu we lah cenah kitu. Nah bahasa-bahasa yang keren bu kayak menurut logika, logika teh naon kan lahirna ibu-ibu teh anu teu biasa ngupingkeun cariyosan ge mah makanya ibu ini harus di emansisapi cenah kitu. Eh nah cenah emansisapi, nah emansisapi kantos bu sim kuring ngadangu aya ibu-ibu nyarios kieu. Pokona cenanya urang mah lamun nyarios teh kada opisan cenah kitu jeung. Ari sim kuring teh nuju jantan mustami. Aduh eta si ibunya meni gaya nyarios teh Inggrisan kitu nya. Opisan. Pamit teu uninga ibu naon hartosna karerasan di payunan urang aya bunda imas atuh abi teh leuwas tuh. Abi teh langsung ge tungkul. Da ibu-ibu teh ninggal ka sim kuring. Opaktif opisan cenah. Hebut keneh ayeuna teh. Nah, untuk kalangan umum upami ieu bahasa teu acan biasa teu sesah. Sapertos kamari-kamari urang aya bahasa galau. Naon galau teh gitu nya. Pami bahasa urang ayeuna naon bu galau. Tos apal sadayana. Kapungkur mah eta cenah meuni kudu kuat ka beungeut teh kudu glowing. Naon glowing teh? Ayeuna mah tos biasa. Nah, berarti bahasa-bahasa ini adalah bahasa-bahasa familiar. Nah, kaulan sadidan, kaulan baligon itu bahasa anu mudah dicerna. Efektif, efisien, pami bahasa urang mah. Pami ibu misalkan contoh ngadugikeun ka carok ge entong dipabeulit-pabeulit hoyong eta weh. Nama bapak efektif pan bapak kieunya mamah teh kamari basa ngaji nya di jamaah Palasari pak eta mah aya si Bu Haji nya ya Allah bapak eta mah nya tiluhur sausap rambut di handap saundap bapak eta mah nya tiungna muni kuat ka mecing jeung sendal-sendalna si bapak teh geus kieu nyalila buat teh lila teuing. Itu efektif, nah maksudnya naon mama hegelah bapak kan kianya pan etatnya ngaji nanti di jam genep gening bapaknya terus weh pupuiran si bapaknya kaburu kesalahan bu etatnya cek si bapaknya maksud lo apa ibu nyak kia cek mama sama bapak ke minggu harap anter mama ke pasar baru tah mama teh hayang jiga nu eta gitu tapi pupuiran ibu teh kadit teh eta teh efektif bu tadi nama meureun hayang ngolonya ngarah si bapak teh paham tapi jadi lieur iya memang suami kita tugasnya untuk ngaregepkeun tapi teu kitu-kitu teuing bari ngajawab nate pun ukur kitu teh teh bu. Kada tingali-tingali acan. Bapak terang teu nu pas urang lebet geuning Pak, pas lebetnya tah di dinya teh aya tiung nu warna kieu geuning Pak. Bapak terang teu. Eta bapak geuning anu carogena teh geuning si Pa Haji eta geuning terus lebetna teh ka belah pipir terus ka palih ditu. Terus si ibu mah da fokus ka dinya nya, si bapak geus lieureun mun. Pokana mah kieu, Pak, mama hayang tiung warna anu sami sareng acukna terus kitu. Pupuiran. Memang ibu leres caroge urang teh memang berfungsi di antawisa kanggo ngaregepkeun urang. Lamun tibalik ibu urang lieur.
Simkuring kantos ngadugikeun ka ibu-ibu, Bu, cukup kita yang lebay. Bapak-bapak mah ulah, mun bapak-bapak lebay, lieur Bu sakali jumaahan ibu kudu neangan kantong nu sarua jeung sarung. Sarua jeung kopea. Jabari si bapak teh jumaahan dah yang mawa kantong juga urang. Pan urang mah pirang ngaji ngajelang ka dieu marawa kantong kan ibu bapak-bapak mah henteu. Kita yang sarua jeung sandalna. Bapak-bapak mah senal beureum jeung hejo wae, Bu angkat. Ya. Bapak eta senal cana pahilieu nya pasanganna teh sugan wae da minggu hareup eta pahilieu teh sugan ayeuna papanggih kitu. Bapak-bapak eta kitu. Tetap kaulan balieun. Pami kamurang kali tinggal yuswana yuswa sabara. Pami urang kali alit keneh untuk ni untuk ni. Kenaon tanung artina teh indungna eta teh. Pun Allah mah Bu. Bapak entak ala entuk urang mah teu ngerti. Apa entak ala entuk? Kada teu efektif efisien jang urang nu umum mah, tapi jang sepuhna mah ngarti naon eta teh? Bapak ngalah rambutan asa jauh. Entak ala entuk cenah kitu bari nunjuk kana rambut, oh bapak ngalah rambutan jauh, tapi indungna mah ngarti. Metak ibu, kamurang kali jangan disamakan baju kita ukurannya dengan baju anak-anak kita. Urang mah tosueur pangalaman Bu, kadang urang mah sok ieu ka barudak teh. Ya, eta eta di dirinya jadi, heh eta, yeuh meni, naon mama, heh eta di anu eta geuninganan ta dirinya. Budak teh teu efektif pisan. Terus saya dibawa ke budak teh, iya mama, cek indungna teh bari ngamak. Kenapa aing kudu diuk dina baskom? Anu disebut ku budak eta bari itu di dinya di ditu teh maksud budak mah baskom, maksud ibu mah jojodong gitu. Langsung we pangnyandakeun kan ieu tadi kan. Cari mama aya priyogi pangnyandakeun jojodong tuh nu itu. Da pabeulit sih ibu. Imas, padahal ini Imas yang digeruan anak teh. Kumpul tengah lihat ngeliat mana digeruan kokolot tengah lihat ngeliat akan si Adoraka. Tapi malah ini Imas, tengah lihat ke ada lain malah ngeliat pun. Pami ibu namina sanes Imas, misalkan Bu Heni, dah mau ngeliat Imas, dah mau ngeliat, dah lain udah bogang ngarana. Pami abi pasti ngeliat, cuma sanes Imas eta. Pan abi ke kantos Bu jam 2 wengi dicarekan. Imas pangasupkeun entong juk kitu wewea teh. Efektif kalimat teh eta teh bukan abi lieur dan teu boga entong. Asli kudu ikan pun lancak benung cek pun cek weh ieu weaan bari seuseureun. Ya biasa pan gugah juk muka ngalah wea bilih kitu aya naon kabar juk seuseureun. Imas pangasupkeun entong juk kitu jam 2 wengi sok Bu kabayang. Efektif dan adilnya entong saha kami di luar entong si emak emak saha emak orang rek dipencet ayana dijawab deh Bu seserian itu namanya kacaman entong ke si emak ngamuk bye cek adil kajaman yang ngelak beres di jaman ngawai adai nges encan encan cek adil pun ayah jamaah di dia pasti eta gumujeng abdi cenah eta teh ku abdi teh digiakeun nepangkeun abdi Imas Karyamah di kitu kana mah hapunten Bu Ustadah maksa teh kapun abdi meureun sarua ngaranna Imas efektif tah kalimat teh mo ngan teu nyambung jeung abdi jam 2 peuting tah ngasupkeun entuk nu emakna padahal cenah abdi titahna teh eta teh ka adina meureun ngaranna Imas. Mun aya di dia jigana keur gumujeng. Bapak Ibu, paulan balieun teh cariosan anu efektif efisien. Pami Ibu kamurang kali saurang cari. Bade iba tabuh 5, tabuh 4. Tah jelas Bu. Ditutup tah patarosan teh. Rek mandi moal. Rek mandi moal. Itu cepet.
Ditutup pepatah rosana nanti. Bade ibak tabuh sabaraha, bade tabuh lima, bade tabuh opat. Milih. Alim cina, iya sok man. Tabuh opat aku alim, tabuh lima, iya sok. Mani moa, moa. Sia moa mandi. Dinapsu, nda ibu naros narek mandi. Moa tah nukarekam nanti moa. Maneh maka indung teh, kan jadi orang ngambek bu. Naras lah bu. Cek bapak nate, indung jeng anak non bahasia we. Lain pas ya bapak, gitu kan si bapak teh. Naon bu nuka hiji, kawalan? Bali ya kawalan. Nuka dua, upami kawalan Bali dua ditinggal bu. Quran surat An-Nisa ayat 63. Urang tinggal ayana kaulan sadidan dina Quran surat An-Nisa ayat 8. Perkataan yang benar. Ya. Sadidan. Mohon baiknya tapi baik tina benar. Ibu, nu ieu mah sok sanaos peuheur kedah didugi. Ayana teh nuju viral ibu kawitna di Ponorogo. Ratusan murang kali nyuhunkeun naon bu? Dispensasi di antawisna sakola teh kenging bari hamil gitu lah. Sakola teh kenging bari kakandungan. Nikah teh kenging, mari kan di negara bu yuswa nikah dina undang-undang ya, dina hukum pernikahan. Mun istri teh kenging kirang ti 17. Mun pamegat teh kenging kirang ti 20 gitu. Dan pemikiran tidinya sah nikahna tapi teu acan kenging surat nikah gitu. Mun kenging salembar we, mun dicacana ka ditu ka dieu, wireh ieu barudak teh tos nararikah. Tah ayeuna nyuhunkeun ajuan. Nyuhunkeun ajuan. Kumaha carana urang ngadugikeun ieu ka barudak urang? Perkataan yang benar cariosan anu raras ka barudak. Kade ya. Mun bobogohan cing hati-hati kade ibu teh tong kieu kan bae eceul mun aya ngawartosan teh kadang-kadang kieu bu masyarakat mah oh da budak manehna we teu laku da goreng mah we indungna hideung nu hayangeun tetap budakna ge teu payu teh cariosan siga kitu teh saliwat mah jiga nu bener geus mah nganyeri eta teh salah teh nganyeri ibu punten. Katinggal putra ibu tadi dina motor meni pageye-geye kade ibu budak-budak urang lain budak maneh mohon ibu nuju usum ayeuna teh kamari di Ponorogo teras di Indramayu ayeuna di kota Bandung ge dugikeun ka ratusan bu mohon hampir genep ratus bari eta teh seseueurna teh yusa barudak SMP ibu teh dakwah nya dawa-dawa kan sedes di panggung mau kandungikan hentak ya ce budak ece tante gitu ibu ku abi ya bu kaciri ku panon sorangan tenginjem celi tenginjem panon kerpaja ya gaya ece itu kan nyari anak ibu sumping ce punten abi ningal putra ece tadi di jalan gitu. Ya Allah nuhu, tak ibu kadang anuhunkeun kan nu ngawartosan anak teh. Ya, budak di dia, pikiran mah budak di dinya we, ibu teh langsung. Eta teh memang peuheur ku ngadugikeun anak teh nya. Pasti tatangga ibu teh keseleun gitu tadi kitukeun teh. Siga nu budakna we, pikiran we budakna, oh eta teh nyat-nyat. Ibu dugikeun kaulan sadidan. Nu laras dugikeun diuningakeun dan hendaklah takut kepada Allah Tuhu. Wal yakhsha alladzina law taraku min khalfihim dzurriyatan di'afan khaufu 'alaihim. Aranjeun teh sareng anjeun teh kudu ngaraos teueung, bu ari keueung bahasa Indonesiana naon bu? Takut masieun bu. Khawatir. Keueung mah ku bahasa Sunda mah da beungar ge ku kalimah. Kedah ngaraos teueung lamun ninggalkeun turunan urang dina kayaan lemah tanu kitu teh diantawisna lemah iman la yasni zani hina yasni wa huwa mu'minun. Seseorang tidak akan melakukan perzinahan ketika dia beriman mah moal lepas sana iman ka zina geura salat deui we seueur nu konsultasi ka sim kuring ngobrol bunda da aku mah bukan pacaran hanya jalan-jalan
Da aku mah cuma jadi makmum, dia imam aku. Tapi nyebutna Abi Umi, budak SD teh boleh nama? Abi Umi, budak SD. Ibu, berita anu kusimkuring kaos bakda subuh tadi langsung nyentuh bujuk radarnya. Budak TK 6 tahun diperkosa kutiluan barudak SD usia 8 tahun. Budak TK 6 tahun datang ke SD diperkosa kutiluan budak SD 8 tahun. Berita nanti nyawak bu, dari karawasan simkuring di kampus kan, ketua program studi pendidikan Islam anak usia dini. Simkuring bukan ahli anak, bukan sanes, tapi pemerhati pami ayeuna gitu teh juga nyentuh teh kadi teh Gusti nu agung barudak ayeuna. Ibu entong nyebatkeun kieu, bae ada lain incu urang. Ibu, kalau ini dilegal formalkan, kalau ini menjadi sebuah kebiasaan, naon bedana jeung urang nyebutkeun galau dan glowing. Jadi kata biasa. Jadi kata mun ada diperkosa, oh, da kamari ge aya. Tatangga abdi diperkosa, biasa urang jadi kitu. Udah 6 tahun, udah 8 tahun. Ditaros teh nya teu, iya kamu, iya. Cek akalnya, cek logika, asa piraku gitu ya. Tapi itulah kenyataannya bu. Makanya ayah nanti kalau ayah kajantanan gitu teh, ibu teh kaulan sadidat. Aduh gitu. Tapi ku bahasa anu santun, tong bali melak cangkeng bari gitu bu. Ketika dia tidak menerima, ya sudah. Tapi orang mah kadang ngadu gitu, terasa ibu ya. Bu, eta teh duka faktor naon, da ayah nanti aduh. Dugikeun ka simkuring mah bu tepang langsung sareng pakar psikolog. Budak 12 tahun merkosa nini-nini. Asli. Budak 12 tahun merkosa nini-nini. Budak 8 tahun merkosa 6 tahun budak teh. Maka ibu ayeuna ngadugikeun kaulan sadida. Ngadugikeun hapunten ibu, abdi nyeungeut pisan putra ibu. Takadah ku ibu diuar-uar, nu lepat urang mah kabatur diuar-uar ka jenisna henteu. Kabatur ceuk tong dibeca-beca heuh. Abdi mah nempo sorangan. Naon ge sorangan abdi mah? Abdi keur dina motor eta budak mah si ibu eta. Yo eueuh terus ceuk tong dibeca-beca abdi mungka eceuh hukum, tapi mungka eceuh hukum teh ka 10 urang. Bunya pame enuknya kedah didugikeun nya kabudakna langsung ih barudak kadiri mah haruang teh bu tahdina wal yahsyal ladzina law tarakum min khalfihim dzurriyatan bi'afan khaufu 'alaihim dinya teh bu wa qulu qaulan sadidan eta teh kamu barudak urang supados barudak urang teh henteu lemah simkuring ka mana-mana kampanye ieu bu sanes kampanye partai gojali gorongan jalma lintung sanes. Da partai nu ieu mah geus meunang memeh di nomeran. Partai naon bu? Gozali, golongan Zalmalintung. Simkuring ketuana, ayeuna keur neangan wakil jeung sekretaris. Disirek darah raptar hayu. Soalnya bade diajakan ku ketua jamaah. Bade piknik teh. Bade piknik bu ka Pangandaran 10 bus nu ka 11 bus. Abdi ge diajakan. Mudah-mudahan simkuring sehat. Waktosna laluasa hoyong we ngirim ngabdi sanes healing refreshing bu ari healing mah nu sarana stres pan urang mah teu stres. Jadi ditu urang naos ya bu nya? Ieu mah GRW bu mun teu diajakan rek maksa abdi. Nah bak maksa da simkuring sanes anggota di Palasari di Pamengkut di dieu sanes. Wal yaqulu qaulan sadidan. Anu saterasna ibu kaulan ma'rufan cariosan anu sae tapi ma'rufan di dia teh ibu cariosan anu tos di naon perang pada uninga jadi masing-masing sok aya nu disebut kearifan lokal matak hubungan suami istri
wa asyiruhunna bil ma'ruf sanes bil khair bil ma'ruf, dan pergaulilah mereka kaum perempuan dengan cara ma'ruf. Ma'ruf teh bu tahu sama tahu. Punten ibu simkuring naros dupi ibu di saworan ku caroge saha. Maunya ilung si teul. Dikaci da Ustaz. Bapak di saworan ku ibu naon? Tah nu ieu mah tong hayang sarua jeung batur. Pan eta mah kearifan loka tahu sama tahu. Namina ge arofa bu. Ma'ruf kena arofa, arofa teh uninga terang tahu. Jantan pamisim kuring kupon najek di saworan ayah, ibu tong kudu sirik. Wih dia teh, bapak beli kadengi pisan ku mama tadi bunda Imas dah ku caro gena teh di saworan ayah. He mama hayang naonnya hayang atuh mama oge okay, teh hayang tuh. Migole kan gitu teh ibu teh. Kan biasana mama, biasana ibu ya. Tiba-tiba di saworan ayah ku caro gena teh migole. Nah bapak kerbege teh salah nyebut ka mama di situ. Pan baru dak ayah nama geningannya ayang kacarogena embed. Kade ibu sayu seorang abong-abong orang tos rada abong embed. Betul, eta mah jadi disangkanya orang teh embed. Jadi bapak teh embed, kasih ini embed gitu. Tah iya teh ibu ma'rufan. Obrolanan aja obrolan tesami ibu. Ayah nu kacarogena teh kia. Pantar kan atau mama, cara minum teh biasa ya. Ayah nu, pantar kan atau mama, nih tau mereka salah kita. Gitu, benten-benten lu. Ma'rufan tahu sama tahu. Tong hayang sami. Sepertos di jamaah Palasari, sareng jamaah Nusanes. Nah sok ayah iuran, ayah udunan. Pami di dia 10 ribu, di dia tuh 20 ribu, tong sok sisirita. Lo cina di dia mama ya Ronda temen 20 ribu udah di RW itu mah 10 ribu ibu hayang 10 ribu pindah RW enak ke itu. Pan pami ibu naros ke bapak ayah nukir pak badai ngaleut ayina ayah nukir itu bu mohon mangga saya bikin bu ayah parek ayah narek engke ayah ibu tuh nukir itu si bapak tuh biasa weh ngingu orang ngekejar ke ayah nah tenanaun. Tapi tiba-tiba engke Robi, ibu, bapak pasti rewas. Biasana kia, parek ayana apa engke, ya tada harta, ya mama rek ngaji. Engke weh, nama san hayang biasa. Tiba-tiba ibu uih pangawasan Robi. Mbek, mana li tuang teh pada ayana, atau nanti engke. Ay si mama kok sambat naon, tah iya mah bu, cariosan anu saya iya mah kedah tahu sama tahu benten bu. Ibu upami kantos kabadui dalam, kabadui luar pasti rewas. Teu aya listriknya di badui dalam, teu kenging aya sampo dan lain sebagainya teu kenging, teu aya HP, teu kenging budak sakola luhur kaluar teu kenging. Kada didinya we ngulik bak, da didinya mah teu aya pemilihan teu mimiti RT, RW, lurahnya. Kaditunan di pihak presiden, dek tarmanya nih nek sahwai presiden, nah emang gua pikirin cek mana apa benten bu tuh tiasa orang jadi amuk-amukan di dinya tuh tiasa benten dina di acuk na oke benten benten sarang orang ya gaduh komunitasnya lira gitu ibu benten punten bu pam ibu ka Banten pasti ibu rewas kadia kuing itu biasa cek dewek naon tah pami di dia kumaha ibu cek carame teh cek dewek naon bapak pulangkeun mama dipulangkeun apa dipulangan lamun dipulangan berarti aya dua aya leuwihna eta teh benten nya punya matak ibu di rumah tangga mah wa asyiruhunna bil ma'ruf tah ma'ruf teh tahu sama tahu tapi saya kita kasayan. Kami uhi itu dia ibu badan nyebat mer jeng ayang mangga simkuring oge disebat ayang kuponan cekte tapi kadianakan simkuring ngawal jika na pohon punan cekte ngaran abdi Imas daripada dicarekan ibu si ayang tadi nama tina eyang berlebihnya tah iya kaulang ma'rufan dina naon bu kata-kata arofa. Nah ibu bapak anu ku simkuring di pohon tos sabar bapak ibu tilu, berarti tilu deinya kaulan kariman
ucapan yang mulia tiasa dicek dina Quran surat Al-Isra ayat 23. Tah ieu teh ibu hormat diantawisna tinggal anu kaulan karimama biasana kanggo nu saluhureun. Bade saluhureun yuswa, saluhureun urang teh jabatan, ilmu eta du pasti hormat. Misalkan oh iya mah hartana langkung ti urang, ibu teh jujur teh, "Wah, Haji, damang." Padahal urang teh dina yuswa langkung luhur. Itu ge bakal hormat ka urang. Ibu angkat wilujeng pamuje. Wede. Hei, pasti kita geleun, Bu. Maka, Bu, punten sepuh urang seueur anu sakolana langkung handap ti urang. Anjeuna S3, SD, SMP, SMA. Urang mah S6. Nya, diteraskeun. S1, S2, S3 tah, S4 teh dugikeun ka genep. Ibu tong asa gelarna panjang. Punten Bu tong asa gelarna panjang. Makanya aya nama gelar teh nyebutnya pat ngaberedeknya. Ustaz SAG. Kadituna teh Bu, SPD, SPDI, SE. Ibunya suur kadituna teh. Dugikeun ka aya MA, ME, MPD, MMPD, MAG, MCK, MSG, pat ngaberedek gelar teh. Wata MCK dugikeun ka dituna teh MSG-nya juga pecin nalieur Bu gelar teh dugikeun ka panjang punten Bu dina pangalaman sepuh urang moal kaelehkeun dina kualitas ibadah sepuh urang moal kaelehkeun sim kuring kantos ngadugikeun duka hilap deui di mana. Anjeuna ngalahirkeun urang, indung urang. Sami sareng 20 tulang anu patah potong dalam waktu bersamaan. Jalmi teh Bu upami gaduh nyeri nya moal kiat dugikeun ka 50 digit, 40 ge moal kiatkeun ku Allah dikiatkeun kanggo ngaluarkeun hiji orok anu can tangtu eta teh ibadahna sarua alusna jeung indungna. Tapi ngabelaan anu disebabna ge ngajuru, jurukna maot. Dugikeun ka yakin ka Allah, upami milih tarosna oleh ka bapana. Bade ibuna anu disalametkeun, bade budakna, ceuk ibu teh geuning pun anak ku da abdi mah geus sareng hirup. Tapi mun naroskeun cara ge, Pak, milih putra bapa, milih cak bojona. Pun anak we, sawios ari bojona milari deui. Entong-entong nyapan tu sareng bapa-bapa di dieu. Ibu disebatkan di dieu teh urang kusim kulintingan wa kullahuma qaulan kariman wa qodo rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan dituntungan ti Gusti Allah teh wa kullahuma qaulan kariman. Bu catet kantos simkuring ngadugikeun bapak ibu jurej teh sahabat anu katelah soleh malih anjeuna kantos ngariwayatkeun hadis tapi ku indungna disumpah Bu ieu aya mung memang di kalangan ulama aya perbentenan nah atuh jurej teh beteu ngawaler nya sauran ti ibuna henteu tengah jaluk tengah waler ya jurej teh nuju sholat Bu dugikeun ka 3 kali kumamahna di sauran ya jurej teh ngawaler dina manana apakah aku menjawab panggilan ibuku atau aku melanjutkan sholat kan keterangan Bu mamahna mah jurej teh ngawaler dina manana teh apakah aku menjawab panggilan ibuku atau melanjutkan sholat ya jurej 3 kali Bu mun pernah jengsi ukuring hari tanya jurej atau waler kan kayaknya ya sadya misalnya sami Allahu liman hamidah bekan Bu di kalangan ulama jadi tengah malam terkagok mah 2 rakaat gitu kelama sholat telah mah tarikun
Allahu Akbar. Juara itu itu bu. Tapi ayo nyarioskeun sare kalangan ulama mending dibatalkeun we. Margi eta teh nuju salat sunat gitu. Eta perbentenan ibunya aya nu teraskeun salatna tapi ditarikeun. Sami Allahu liman hamidah. Meureun ceuk ibuna teh oh keur salat jang. Jureun teh gitu. Dugikeun ka ibuna bersumpah. Wallahi jangan kau wafatkan dia kecuali dipermalukan di hadapan para pelacur. Jadi di era di jelema anu memang nyerahkeun gitu lah Bu. Jadi tidak terhormat, tidak lebih terhormat dari para pelacur dipermalukan tadi. Dan doanya diijabah gitu. Ayeuna barudak urang Ibu. Lamun keur nyaoh HP di sauran ku Ibu. Adek. Teu ngawalo. Adek urang teh panaek Bu. Adek. Nah, mama ni sering-sering mama teh ngomong. Padahal bilang ah saja sudah dosa besar. Mun urang teu hampuraan Ibu ka barudak urang, geus ka neraka tah sararea barudak urang teh. Ku ayana ieu teh. Dipikir ka hidungna keur ngajentul budak ngaliwat lembrang. Dan disarekan teh manehna teh lain si mama duduk ka di mana aja jadi we cenah halangan. Eh lain mah teh hampura indung ka tubruk teh. Bu ieu teh nuju salat bari teu kahaja jureus teh Bu. Dugikeun ka doana ku Allah diijabah. Kumaha lamun urang jadi indung teh hampuraan. Kalakuan barudak urang jiga kitu Bu. Dek gerak mama tuh menik. Tahu dong, barosan. Barudak ayeuna Bu. Kenapa Bu? Sim kuring merhatoskeun ku HP teh Bu, upami teu dikawal rusak Bu barudak urang. Adanya benih-benih perzinahan, Ibu nya. Eta teh kan berawal dari janji-janji. Aya murang kali nembe oge tamat SD, kumamahna dipasihan HP. Nah ada Bu pabogohna teh om-om opat. Bari manehna teh lalaki. Pabogohna teh om-om ngumpul. Dia merindukan sosok ayah yang perhatian. Jadi ku bapana teh tara diperhatoskeun tara ade wis sakola, tara bapana teh tara nanya-nanya acan. Dia aya PR teh tara. Tiba-tiba dia punya HP janjian dengan bapak-bapak dengan om-om sok merhatoskeun udah mam belum? Udah ibak belum? Kalau lagi ibak di video ya. Videonya dipiralkan ku si bapak-bapak eta dijual. Bade kumaha? Kamu nanti kalau ke sekolah aku antar ya pakai video call. Baru dak ayeuna tapi. Matak ibu urang mah kedah ageung hampura. Kaulan kariman wartoskeun ka para putra urang. Supados anjeuna nyarios teh ku cariosan anu mulia. Nah Bu, saya saurang masak babari nyeletitnya Bu ya. Dikitukun ku barudak naras Bu. Berarti urang teh kedah nyontohan ka barudak urang. Paulan tadi. Anu saterasa nu nomor sabaraha Bu? Nomor 5. Paulan layinan. Lemah lembut. Tinggal Ibu dina Quran surat Toha ayat 44. Saur Ibnu Katsir sim kuring ngadugikeun tiasa oge ku bentuk sindiran-sindiran anu memang tidak menyakitkan. Kami di urang bahasa naon Bu? Bahasa anu sindiran-sindiran geuni Bu nya. Urang pami misalkan aya jalmi tiasa langsung tiasa wae urang nu mohon nya ceunya geuninganan basa kamari gini mohon cenah geuninga bener sok aya tetep tiasa. Bu, surat Toha ayat 44. Fakula lahu qawlan layyinan la'an lahu yatazakkaru wa yahsha. Maka berbicaralah kamu kepada keduanya dengan qawlan layyinan lemah lembut. Ieu ge sami Ibu didugikeun teh memang kanu saluhureun nu gaduh kakawasaan. Harita ieu teh didugikeun ka Nabi Musa kanggo ka Firaun. Dajjal nu kunuju berkuasa mah Bu ku urang disegat teh leuwih nyegat, leres teu Ustaz. Dipami ku urang disegat teh leuwih nyegat ajeuna gaduh kakuasaan. Maka ngelehkeun para penguasa mah di antawisna anu naon Bu nyiwit leutik geuning Bu padahal ngajeletit nya nyiwit leutik
daripada dikepret bakal genjleng dicimit leutik teh gitu tah. Disebatkeun dina dina tafsir Al-Qurtubi, simkuring nguningakeun ibu memberi peringatan dan melarang sesuatu yang munkar dengan cara simpatik di antarisnya. Seperti ayeuna ibu pamika jantanan misalkan di lingkungan urang paling terkecil RT ya Bu nya. Jadi RT, RW, teras, camat, kaluhurna, lurah, teras, camat, teras, kaluhurna, teras, kaluhur, teras ya Bu nya. Tah urang teh ku cara simpatik minimal manehna teh eraeun. Kalebet ibu kacaroge urang kaulan lainan antar kan pak ngaji ya mama itu kan lebih luhur lebih tinggi apa aku jabatan berarti dia kepala rumah tangga orang mau kerja di bendahara antar kan pak mama antar ngaji ya cek si bapak teh ini teh sorangan boga suku entar kan si bapak kaborangan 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 lah boga suku entar kan jalannya pak ih mama yang lupa ini sampean menikmati ya itu tapi mama hayong tadi dirinya ayah bunda imas di buruan Pak Haji oh nyesok aku kayak itu bapaknya enak kalah kunci ya tapi busuk gak di pamegetnya margi hiji bu pamegetnya ada bentuk instruksi bu hayong bentuk orang teh manja jadi pami manja anjana asa terhormat tapi pami orang kia anjana lebih ngegat cip atau pak naon tak gitu bu. RT, itu tak ayah trik bu, punten bu kalebet, upami ayah kahoyong ya bunya, menungi-mungi sok suat-suit jadinya ibu tong disegel upami emah maka mama mending nyari iyo tapi sok terjadi bu mama mending jadi apa ih mama mending nyari iyo ya sok atuh dipencetan iyo kayak nyari ai tadi itu ya ada ujung-ujung dia lah. Iya. Iya mama mama oge jeung dia jeung nyeri dan semua. Tapi kalau lagi muncul mah bu karek ge kieu noel ka ibu teh. Iya rada teh. Pami lagi muncul ibu teh ge. Harap dia ada di isa ero atau kumenan tuh. Mapa? Nah, bahkan makar itu ke mama nah, mama no GR. Ya kan tadi saya gak bu, karena 40% masyarakat Jawa Barat, puntennya simpulnya ngadugikan, punten bisa impoten, itu rata-rata bukan karena penyakit. Masyarakat Jawa Barat, karena istrina galak. Ya pamiku panyawat mah kan, tos aya lah, uninga panyawat-panyawat tertentu yang menjadikan bapak-bapak tidak berfungsi. Tapi justru rata-rata karena istrinya galak. Galak langsung nyeretnya. Muni, wayah kio. Nah gitu. Ya, kewek ite. Langsung bapak-bapak. Langsung menciut. Karena jabatan dia lebih tinggi, Bu. Dengan manja-manja ibu, nah dia akan kalah. Jadi ya, tapi entong karena hal-hal negatif, hal-hal positif. Kami, Pak. Iya mama kiranya Ali meni ah ya malah 12 tahun pernah itu mah ante ima mama yang ngabaran weh kabar oh gitu dapat tinggal apa tinggal apa oh nyawe mah punon kumah gitu ya meni pak ya yus tah ya Ali ha gus ayah meren 12 tahun tempok pak tempok maknya mau ganti mah rek ganti oke dah sarwa mas mah jigan itu ha sarwa sih sarwa tadi kan jadi pas segal sobi ku ibu dengan lemah lembutnya kamu ujung-ujung jawab itu suntangan nek nama mah anta yang suntangan hehehe cek ibutnya nu terakhir nomor genap dia punya kaulan maisyuro kutinggal ku ibu dina Quran surat Al-Isra ayat 28 diuningakeun dirinya fakul lahum qaulan maisuro dirinya teh ucapan anu mudah ya bunya sapertos guru dosen kabarudak tong ngararese maisuro tuh ucapan yang mudah mudah dipahami mudah dingerti sehingga orang-orang jadi mudah untuk melaksanakan untuk melakukan
Sepertos misalkan sok aya nu ngulingakeun sapertos tadi nya punya kalimat-kalimat anu sesah Bu. Anu susah dimengerti, sesah. Dugikeun ka barudak teh lireun aing mah ngomong naon. Heh kieu da mamahna teh geus profesor. Heh ujang nya sagolah. Mah naon? Menurut penelitian barudak dalam sebuah teori dikatakan apakah teori nativisme? Mamah naon? Ngadangukeun ceuk nativisme. Ibu teh berebet diuningkeun. Mah naon? Ah, pokona maksudna kitu nya. Eta rek teh kaulan maisor teh kanggo masyarakat oge Bu, punten nya. Kangge sepuh sok aya nu naros nya sepuh, neng gigi kitu di cara kukurilingan. Mun ibu eta teh kenging. Tos kitu. Neng kan ibu kan ibu patarosana teh sok panjang Bu di musami teh Bu panjang. Dina WA abdi teh panjang teh patarosana teh. Ieu ujungna teh dupi ieu kenging atanapi henteu. Simkuring awarna langsung kenging. Tos kitu. Tapi kan gitu Bu. Janten aya nu curhat misalnya teh. Simkuring teh gaduh pun lanceuk caroge kalakuanana teh Bu. Bu. Wah panjang Bu. Duit ka dibaca teh teu angeus-angeus di kieu di scroll teh nya. Sawios Bu. Numut keneng ustada eta teh dosa atanapi henteu. Simkuring ngawalanna henteu dosa. Oh itu tapi kan caroge abdi teh tos nikah. Nembe kapenda ayeuna padahal cenah eta teh tos 20 taun nih kana alhamdulillah kapan gitu. Tos 20. Aya Bu alhamdulillah. Ari kamari-kamari ibu nuju terang mogoh keneh ka caroge muhun tapi ayeuna pas kapenda jadi henteu cek simkuring naha teh mending teu kapanggih gitu. Tapi da abdi nyeri hate bu panjang ieu panjang. Tangga wala mah teh abdi teh kenging nyeri kukurilingan. Kenging atanapi henteu. Aya nu naroskeun kieu. Nalika ngalahirkeun pas dina sasi Ramadan. Naha abdi kedah pidyah atanapi kedah podo. Da abdi teh diteraskeun ku nggak nenan pun anak tak ajak orang lain tetap betul. Wah, kukurulingan Quran surat hadis suratnya cepatkan leh, ya. Atau kodok tak cepatkan. Sok bu ayah nak upami nifas, ya ngalahirkan nifas. Pidya kenapa kodok usad? Kodok dianalogikan tah bahasa analogi teh bahasa mahasiswa bu. Di samikan dicaketkan karena haid, pami haid, kodok gitu. Ayah menyebabkan kamarita abdi da tos pameng pidya. Nah ayah nak kedah kodok. Ngantri, pan ibu hirup keneh ayah. Dah hari tamah cenah pidya mangga. Pami ibu hadita kayakinan seperos gitu. Mangga, tuh pamulat pamulin pamulat. Mangga, ayah patarosan. Genapkan naon bu hiji. Kaulan bali yang on dua. Kaulan sadi dan tilu, kaulan ma'rufan opat, kaulan kariman lima, kaulan layinan genap, kaulan maisur. Ya. Uninga ibu sadayana, mudah-mudahan ieu teh aya di diri urang sadayana di ibu miwah bapak. Bade aya patarosan mangga. Badaya patarosan, bapak, ibu. Makanya iya aya door prize itu. Oh. Iya teh kanggo door prize. Tuh bu, aya nu masihan door prize. Dipayun kuat tabalatak. Mudah-mudahan ibu Allahumma barik. Dan barik lana wai. Abong-abong dipayun tos disungguhan tuangan. Pami Allahumma barik teh lana wai. Kadituna teh fima rozaktana wakina azabana. Eta mah doa bade tuang. Anu mah parin kasean ieu tempat. Ieu Al-Jihad TV. Nu mah parin leueuteun, nu mah parin door prize. Aya kursi, aya sound. Di mana soundna? Tika Haji Asep Son. Allahumma barik lahum fima rozak tahum wagfir lahum
warhamhum. Allahumma ya Allah, bariklahum paparin kaberkahan kanggo aranjeuna. Fima rozaktahum tina rizki anu parantos dipaparinkeun ku anjeun ka aranjeuna. Waghfir lahum, mugia Allah ngahampura dosa-dosa aranjeuna. Warhamhum, sareng mudah-mudahan Allah maparin rahmat ka aranjeuna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Doa naon eta teh Bu? Doa kanggo saha wae anu maparin kasayan atanapi fasilitas ka urang sadayana. Mangga. Seueur bade patarosan? Mangga. Oh, aya ngabagel dina mana nanging temana tidak sesuai mangga Ibu. Mohon. Aya hiji jalmi selalu melaksanakan tayamum. Mulih di mana-mana tayamum. Bade pulem tayamum, ya. Sanes kanten tayamum. Memang sunat nama urang teh nyepeng wudu, gaduh wudu ibu sanes tayamum. Nah, upami di bumi kan gaduh cai, teras anjeunna ge teu katerapan katarajang ku panyawat. Mangga ku ibu kaulan sadida dugikeun ka anjeunna secara baik-baiknya yang betul itu adalah seperti apa ku ibu didugikeun. Ibu upami priyogi hadisna wireh urang tiasa ngajaga wudu engke dipaparin sawarga ku Allah, mangga ibu tiasa ngawea ka simkuring nya. Jadi dugikeun ka bapak, "Pak, bapak teh tos sae tayamum teras teh mun teh leres. Cobi pak upami wudu nya." Tah sapertos kieu. Da ieu bapak geuning aya hadisna. Hayu ah urang silih emutan, bapak wudu mamah ogi wudu tah kitu nya. Ya, mangga. Insyaallah, insyaallah. Dan niat ibu na tuhun. Niat ibu na sae, tapi ibu na nya kedah ku ikhlas. Pami teu ikhlas ke ajeuna bendu. Si mama cenah tah. Gara-garana ya, insya Allah ya Bu ya. Ibu na kaulan sadidan. Nah, itu kan nularas ku ibu didugi. Ya. Bilih teu acan uningan ibu. Bilih teu acan uningan. Mangga. Bade nu mana ibu hadiahna? Bade nyanak nyalira? Ieu teh hadiahna teh hiji ewang, dua ewang, usah. Oh, hiji ewang. Mangga ibu bade milih nu mana? Di dia aya TV tiru pintu. Mangga ibu, bila ayah bade patarosan atau napi bapak, mangga. Iya hadiahna, sakitu seueurna anu paling tengah. Nanging kumahanya, simkuring rada sesah kaditu, kanggo ngadugikeun. Mohon. Mohon, mangga, mangga, mangga. Simkuring ngiringan door prize, ayah mushaf wakof. Kanggo nunuju ngapalkeun Quran, supados dipaparin kagampilan, kamudahan. Simkuring ngiringan door prize, Ustad. Mushaf berwarna, mohon, mangga. Mohon, nu paling tengah, mung iya sesah. Kapayun. Iya, mik semen. Kapayun kadit. Anu bade naro, sayena rada kapayun, linggihna supados tiasa karegepkeun. Bade nyalira nyandak nu mana ibu? Telangkung ibu hoyongna nu mana? Beli pada kompor gas mangga. Mangga, engke pangitannya sakantenan nya anu naros ka payun. Mangga ibu. Mangga anu tina materi teh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadieu. Ieu bade naroskeun nembe teh anu materi ka tilu teh kaula ma'rufan. Nanging teu aya dina ieu serat sabaraha kupakarana. Tuhnya ibu nu ngaregepkeun mah terang wireh simkuring tadi tengah dugikeun kaulan ma'rufan teh Quran surat naon ayat sabaraha
Hatur nuhun ibu kusim kuring di waler, biri lepat, ibunya urang tiron, Quran surat naon. Quran surat An-Nisa ayat 5, sim kuring mengadugikan Quran surat An-Nisa nya ibu bapak, Quran surat An-Nisa ayat 5. Dua, hadiahnya mangga tiasa milih. Ayah sepatu kanggo ibu-ibu nomor 48. Mangga, mangga, mangga. Mohon. Ayah patarosan tisim guring nu tiasa ngawalar mangga kapayun. Cung anu uninga genep syarat adab komunikasi. Eh, ibu langsung. Ayo kapayun. Ayo. Tati-tati, ngadeg. Pami sim kuring ngenangtung kawan nyalira pami ibu ngadeg. Mangga. Maisuro. Laras pisan. Oh, padahal mah tiasa mung arisinnya eta abdi ge bade ngacung teh isin. Ya. Ya. Sabra deui? Hiji deui nyebutnya hiji deui. Bu, tina genep tadi manawi aya ibu atanapi bapa anu nguningakeun hiji we aya tina nu genep tadi teh nya. Hiji ayat dugikeun ka norolang tah ngadugikeunana teh mangga. Bade kaulan kariman mangga yang nu ujung anu mohon mangga mangga teh haji mangga hayu hayu ari pek teh hadiahna teh dianjeunna ke kumaha ieu teh mangga, mohon. Takut. Sepada ska kupingan ku Haji Dedi inuk kagungan tempat. Tuh, udah aya ibu mikna teh. Siap-siap, upami anjeunna nguningakeun ayatku eta, ibu tiasa nusanes, mangga. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. قرآن سورة tuh ibu oke tariasanya ayo ngebrima kurmanuk mah langsung weh al-isra ayat sahih terus bu bapak iya nu anu terakhir bu perkataan yang mudah yang harus diucapkan adabnya teh nusanes ayat mohon mangga. Ustaz mah alimun ngacung izin cenah botos apal teuing. Oh, mangga. Iya, Bu. Tadi we ka payun nu catet. Ka payun we. Ieu namo teu lah. Ieu adina sesah. Mangga teh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. Tentang apa itu? Kaulan? Mangga. Sahih. Tubuh pala linter. Alhamdulillah. Enggak.
hadiahnya masih ayah, ibu masih ayah nembadai nguningakeun, ayah tuh nembai memang enggak. Bade Anisa ayat 5 mangga. Apa saya deui? Patarasan tisin kuring, ibu, siapakah orang yang ketika sholat dipanggil ibunya, dipanggil mamahnya? Kapayun, kapayun, cenah kapayun, cenah kapayun, kapayun. Iya, sadayana kamu dorongnya bisa deh, mohon. Jure bisa, sa? Jure. Juraij, Juraiju ya, mohon Juraij ya, mangga sahih. Ya, ibu bapak, patarosan tisim kuring, anu ringan weh. Cung saha nu uninga, kinten kinten, letah pemegatnya sabar senti rata-rata. Ya ibu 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 ibu. 8,5. Sorry. Jewang. Disirikan. Ya teh. Teh. Ah janjian eta mah. Beget terang, saroleh, sadayana. Ibu, ibu, manami uninga, upami istri, kintan sabaraha senti. Pameget etama 7,9. Oh, mohon, laras, mangga. Iya. Asri dah saroleh etama janjian. Maka keringin aja di pararayun. Kedah jantan contohnya, kedah jantan uswah hasanah. Ibu pada anu narosih, iya hadiahnya masih ayah? Mohon, makanya tadi oge abdi teh bapak-bapak, ibu-ibu. Laras, laras, laras. Wish. Mana? Laras kasihkan. Alhamdulillah. Loh hese. Ya taman pang di pintu masjid. Pasal tahun. Nah, kukitulah yang punya musyawarah tinggal. Ejen masyarakatnya, alhamdulillah. Sabar kali masjid ke seseur. Ayah oke, nah di Astana kayaknya ada mah masjid. Ha orang Arab atau dipotongannya, dipotongan lupa. Ya, tapi datang ke orang. Mungkin kemarin si kuning kantos ke putra anak, tak Pak Haji notas kubusnya, kantos ke putra anak. Pak Erwin, kita aku menghadapi amanat dan wakil. Gelimaan, Pak Oba, tas kubusnya, Pak Jono, tas kubus, Pak Ayat, tas kubus, tinggal abis dan Pak Koko. No akhirnya, sengaja dah, ayat nama, Parukana, dan Agita Parukana. Atau sos kenal ya nama singkuring namanya Parukana. Parukana. Supaya dia tahu asal itu pertigaan umum. Tapi singkuring ayah ayah tengah ini di mana? Lamun abang saya aku pada teruk ini. Jantan Parukana. Di kerama jantan pasti aku alhamdulillah. Parukana teh keamanatan, hoyong kagungan. Jantan wakit mah. Mohon. Tak tidak mau pos jamu, tapi tetap pe, aduh, asal nyantai di nahak pe, sokian kebu, tak tidak mau pos jamu, cina naon, ceritanya, harus nama dah sim keringnya tak, atau kuat kan, Pak Erwin, Pak Mungkin, api lah jantan, dia nak, itu jantan kebu, dia nama, lu kira sakit tu, pertama sana, eta, anita kita nah, ya, pos jamu, kita dasar kabi, amanah atas dia pun.
keamanatan nama timu hatur nuhun panutanda keamanatan nama hoyong dijantankeun masjid sementawis ayeuna dianggo posyandu insyaallah mualami dege engke aya pangiat ti ketua jamaah ti aparat setempat bapaknya urang doakeun kusadayana insyaallah pak henteu jantan dosa eta dianggo posyandu heula mudah-mudahan kapayuna aya rezeki margi tiasa jantan diwakafkeun teh kanggo fasilitas umum ya pak ya jantan manfaat insyaallah urang doakeun anu maparin wakafna ku Allah dipaparin surga anu memang sugema kanggo aranjeunna amin ya Allah ya rabbal alamin bapak hadiahna bade ieu mangga mohon naon rupi anu didugikeun ku bunda ya abdi ngarosek ye dina pendidikan mergi abdi urang pendidikan mohon bunda taku kituna bade dibikin deui naon hartosna Anis Kurli wali-wali deui ka Anis Kurni wali-wali daika dihadiahkeun deui ka ibu cumno uninga hartosna Anis Kurni wali-wali daika mangga bapak ibu budu mangga Anis Kurni wali-wali daika saya ka saknyana ka kaula kudu syukur ka kaula kudu Kade, wali-wali Kade, ka Ibu Rama. Ibu Rama, oh, saya. Leres, leres, mangga. Tuh, Ibu, nuhat dihadiahan, dihadiahkan deh. Hatur nuhun, Bapak Rukanda, jazakullah khairan. Badaya patarosan deh, Ibu, mangga. Ibu itu teteh. Da iya amanatnya punya, masih kan yang ayah tilu deh, bilih Ibu badaya patarosan, mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Bunda punten tapi menyimpang tina tema teh sabios. Mangga. Ieu tarencana naroskeun upami nambut ka pegadaian teh sabios kitu. Paham. Mangga. Maksudna diri kalebet riba gitu. Upami nambut ka pegadaian kenging teu dayana teh seueur Bu anu bade nambutkeun bade ka pegadaian, bade ka Bang Emok. Bade ka Bang Emok. Bade naon wae namina ibu upami didinya aya unsur riba nah tinggal eta perjanjianana aya unsur riba henteu aya unsur berlipat henteu namun teh 1 juta jantan 1 juta 100 pake tuh eta tos aya unsur riba bade naon namina mah eta mah mangga misalkan ibu namut ka Bang Emok namut 1 juta ngawihkan nih 1 juta rek disebut emok rek disebut ke emok sami wae gitu pame aya unsur ribaan mah jantan sanes pedah pagadean sanes pagadean tinggal dina akadna aya teu kelebihan eh kelipatan eta anu disebut riba teh mohon ditinggal dina akadnya dina koyidna ditinggal nanti simpun simkuring teu kantos jantan teu apa tadi dina akadna mohon mangga bade naon ulun bade dicandak mohon oh mangga mangga patarosan ti simkuring cung nu uninga ibu pangningalkeun bapak ge tiasa ngacung cung nu uninga naon judulna ieu teh pangaosan teh mangga mangga abi teu ningal terakhir terakhir mau ditaruh seberapa berat badan simkuring nanti dibocorkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh adab komunikasi adab komunikasi leres leres lu terakhir lu maparin door press badan dipastikan deh ibu ajana maparin door press badan dipastikan tuh anu kudung biru ngacung mangga patarosanana oh patarosanana di abdi deui nya supados ibu uninga dan nu kagungan tempatna mah bu teh hoyong disebar-sebar nya ieu tempatna kagungan saha caroge sarang bojona
kada nu ngacungna anjana kada. Ibu ngempal sarang nu saroleh manya langsung dipraktekkeun ieu tos duaan langsung maparin ka dieu rawan. Parose ku ibu ini mohon ngarani carongena Bapak Haji Dedi sauna istrina Ibu Hajah Neni da kieu caranya kan. Soalnya kieu ku abdi ditaras oge saha nami mojona pokona mah Neng Haji kitu. Laras mangga. Pokoknya mah pamino lepat anu ngadat teh itu. Terakhir Bu, terakhir. Ibu. Bu, pangningalkeun Bu ka sadayana Bu. Siapakah nama ketua jamaah Palasari Jemaah Persis? Pada cukup buat yang bojok mangga sahana mina ibu intim oh persisri upami persisna Pak Haji U laras itu laras Ibu Haji Intin kanggo ketua Persisri. Nah, jamaah Palasari teh upami Persisna. Nah, ibu upami ibu teh nyebat dua nami eta moal diajak ke Pangandaran. Insyaallah nya Ustaz ke Pangandaran teh dina sasi Mei bada Idul Fitri supados ibu tiasa nabung ti ayeuna. Tiasa usah dicicil nya nabung ti ayeuna. Di ditukna sanes bade represing hungkul jasmani tapi insyaallah urang ngayakeun pangaosan sasarengan nu disayogikeun dina taun satu acanana ge dugikeun ka 11 beus pidoana mudah-mudahan simkuring dipaparin kasehatan afiatan miwah kaberkahan insyaallah hoyong gabung ya punya urang kosongkeun tah mau kedah ti ayeuna kaping sabaraha urang diceklis mudah-mudahan mohon insyaallah upami sim kuring waktosna kalaresan dipaparin kesehatan afiatan oge diwidian ku jamaah Palasari sim kuring hoyong gabung sarangkun lanjut diwidian upami kedah mayar sami urang mayar ya punya supada sukses kanggo sadayana hatur nuhun mohon kanggo terakhir urang tutup wae pangaosan ieu teh etang-etang ditambih sarang hiburan kangge urang sadayana. Ibu, bapak anu kusim kuring dipihormat, ieu teh kerjasama atawa napi disebat kolaborasi antawis pimpinan jamaah Palasari aya Pak Haji Uun, Pak Haji Uu, Ibu Haji Entin oge nu kagungan tempat Pak Haji Dedi miwah bojona Aljihad Piti teras sona aya di Asepson oge para muhsinin para donatur aya di RT RW lurah ibu nya dugikeun kaluhurna mudah-mudahan aranjeunna ku Allah dipaparin kaberkahan urang tutup ku doa Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.